Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Kasawuran dina kitab Nasha'ihul Ibad karangan Ibnu Hajar, karangan Muhammad Syahbul Ibnu Hajar Al-Asqalani. Saur anjeunna Bu 7 perkara anu matak ngajantenkeun bahagia hati. Nah, cenah bahagia hati teh bahagia badan, teu sehat badan. Naon sababna? Da sentral tubuh urang teh naon hate. Hate mah pokok sagarupina. Ida saluhat saluha sairul jasadihi wa ida fasada sairul jasad. Ketika hate urang, kolbu urang bersih, lulus atanapi sae pasti sadayana ge sae. Tapi ketika hate urang kotor, hate urang iri dengki sagarupina pasti atanapi ruksak hate urang, pasti jasad urang ge ruksak. Malahan mah sok nyaurkeun dengan ibu tong loba pikiran tah eta teh emutan sagarupi tos dibikeun kana manah. Naon sababna? Ulama nyaurkeun sing bisa rosin kholin minal humum, sing bisa naon, sing bisa kosongkeun pikiran tina sagarupi hate urang, sagarupi pemikiran urang. Da eta ibu kunci nasihat mah kadang urang sok nyeureurkeun emutan-emutan dina otak urang, duikeun ka hate, duikeun ka teras emutan gitu. Ta eta anu sok ngemulkeun darah tinggi, sok ngemulkeun stroke, sok sagarupina dina emutan. Nah, saur Ibnu Hajar naon wae cenah hiji kunci atanapi 7 perkara anu matak ngabahagiakeun kana hate, nentremkeun kana hate. Hiji teh nyata al-ikhlasu fil ibadah. Hiji al-ikhlasu fil ibadah. Anu namina ikhlas ibu, ibadah naon bae, perkara naon bae, ketika dilaksanakeun ikhlas karena Allah teu aya panyuplih pamitana naon. Urang ngaji ka dieu contona teu hayang naon-naon, ridho we karena Allah. Urang ka dieu teu hayang naon. Nu penting mah urang teh ikhlas niatan bade thalabul ilmi. Malahan mah niat ngaos teh ku santri masuk di lagamkeun ibu aya 4 perkawis. Hiji niat karena Allah, 2 niat ngaleungitkeun kabodohan, 3 niat nyiarkeun agamana Allah, 4 niat ngajalankeun parentah ti Nabi. Urang angkat di bumi ke Masjid Al-Jannah niat karena Allah erek thalabul ilmi. Alit ageungna aya ilmu candak urang terapkeun, urang amalkeun, laksanakeun. Atuh nu kaduana niat urang micieun kabodohan, nu asalna teu apal janten apal. Nu asalna urang teh bodoh dina perkara naon janten terang. Dari diga paitan aya sepuh gitu nya. Aya pamirsa Pak Ustadna, Bu Ustadna. Nah, sok taroskeun ulah duikeun ka lelengohan. Ieu mah angkat ka bangaosan teh kan saukur ngawangkong gitu. Dan abi mah kitu ibu, pangaosan teh ngan saukur ngomongkeun, mane cenah geus meuli naon? Situ mah geus meuli anu, geus meuli anu. Asa anu sok saukur kitu. Di pangaosan teh ngan ngawangkong ngobrol gitu, ari ngawangtong ke bahasa Cigone, waduh ngawangkong ngan saukur gitu, teu beunangan teu hasilan gitu. Tah urang mah ulah nu katilu nyiarkeun agama, ngajalankeun parentah Nabi. Nah di parentah gitu milari ilmu kan tenang. Thalabul ilmi faridatun ala kulli muslimin wal muslimat. Bahwa milari ilmu teh boh ilmu naon wae, boh ilmu agama, ilmu dari gamana eta teh wajib pikeun muslimin. Contoh urang ayeuna naos pangaosan, naos alif, ba, ta, sa, sok sanaos tos sapu wajib we. Da
milari ilmu mati mimiti orang bro ke alam dunia nepikeun ka urang ngantunkeun paribasana urang teh ketika mimiti da diais dikeun ka dipais wajib ya. Meskipun tos sepuh, tos carogean, tos urang kalihan wajib sadayana. Urang bikin kalepas teu milari ilmu pisan. Ketika orang seueur riungan jeung jalmi-jalmi anu sok neangan ilmu ataupun jalmi-jalmi anu soleh, insyaallah hati orang bakal tentrem. Komo aya dina kaikhlasan. Nu nami ikhlas teh ibu lamun saulama digambarkeun kieu. Sireum anu hideung eungteup dina batu nu hideung dina pentingan anu poe bakat pun teu kacin-kacin. Tak ari urusan ikhlas mah urusan naon? Urusan mana? Urusan hati. Contoh, urang teh bade infak, bade sedekah, boh ka mana bae? Ka masjid, ka pasantren, atau ka mana bae gitu. Aya nu naros ibu tadi pasihan artos teh ikhlas teu. Tong diwa, da ikhlas teh ikhlas mah urusan hati. Anu terangna urang sareng Gusti Allah. Kadang kawis ketika orang dicarioskeun atanapi dilaporkeun nya ikhlas atau bima tah eta teh sok ngirangan kana amal mah sok mupuskeun kana amal urang eta teh kan tak nu namina perkara ikhlas mah urusan naon cenah urusan hati. Tah ikhlas dina ibadah urang netepan urang salat 5 waktu ikhlas we dina niatna ge usolli fardhul maghribi usolli fardhul isya sagaluna lillahi ta'ala ikhlas karena Allah Ta'ala. Dan nu namina makhluk mah diciptakeun di alam dunia teh pikeun ibadah. Tak sing tiasa ngajantenkeun sagarupi aktivitas urang sagarupina teh janten ibadah. Ulah teh janten ibadah. Contoh ayeuna ngaulaan caroge ulah karena resiko ieu. Resiko diberi 10.000 koream mulaan resiko di pasihan 50.000 100.000 kan tenang karek semangat ngelang caroge tau ngadeikeun ka kitu. Tapi ngaulaan caroge mah sing dupikeun ka urang teh ikhlas karena Allah karena kewajiban sebagai istri ngaulaan ka caroge eta anu mana ketika aya dina kahilasan pasti aya dina kaberkahan. Nu kadua tentremna hate teh ku jalan naon birrul walidain. Di dia masih kena aya sepuh-sepuh nama lagi. Masih kena aya ibu sepuh-sepuh. Aya. Alhamdulillah. Anu aya bener sepuh-sepuhna alhamdulillah. Anu tos teh aya kumaha cenah. Lamun misalkan urang masih kena aya sepuh-sepuhna cara babaktina kumaha lamun tos teu aya sepuh-sepuhna kumaha cara babaktina. Lamun misalkan masih kena aya sok urang sing gawe hade tegasna mah sok urang sing nepikeun ka sae akhlak sae laku lampah paripolah boh kanu janten rama boh kanu janten ibu. Lamun jumeneng kene Tuhan pikirkan ini nyari hati. Da rugi atuh ibu gaduh urang kalih, urang ngurus di aalit ngandung salapan sasi, diurus, disakolakeun, diajukan, disagarupina bahkan ditikahkeun sagarupina, apek teh codeka, apek teh durhaka kalau janten sepuh. Eta teh rugi ka cina mending kena ngurus hayam. Ngurus hayam. Urus hayam mati alit nya tileletik gitu di sopannya hayam da alit tileletik tepikeun ka nyusahkeun ka indungna gitu lari nonton neangan mameuna nyahira geus boga tos ageungna dipencit raos nogan dicanak urang gitu nya sok tapi urang geura sok jalmi gitu diurus di alit apek teh tos nikah pasti ngintunkeun urang sadayana kitu nya aya anu sareng carogena aya anu sareng istrina gitu ka mana gitu apek teh durhaka apek teh janten
malahan janten siksa ka urang rugi ka cida. Tak lamun misalkeun gaduh urang kali boh istri boh pamagan tempatkeun lamun hayang soleh tempatkeunna dina tempat anu pisoleh. Imah hayang soleh ditempatkeunna dina tempat nu salah. Salah ka cida. Janten murang kalih mah gaduh murang kalih sing nepikeun ka biasa jadi purota ayun pelipur lara penentang jiwa penentram jiwa ulah bikin ka janten adab atau janten fitnah gaduh murang kalih sok lamun aya pamasan anterkeun lamun aya talabul ilmi piwarang talabul piwarang ibu terang tahajud teh ibu osok tara osok ibu tara tahajud ibu salamina hukumna sunat ibu rek kumaha ge salamina hukumna sunat tapi urang ngajajakeun urang kalih piwarang naos tapi urang nganterkeun urang kalih piwarang ngaji ka madrasah atarapi ka masjid eta teh hukumna wajib itu tak sok jajakeun gitu tahun 20 urang kalih komo ku zaman kiwali mah nanti pergaulan terus kamana menih lah gitu. Tak bising hayang gaduh murang kali putra putri anu soleh tenden tempat ke di tempat anu soleh. Tah eta lamun sepuh-sepuh urang aya keneh. Tapi lamun sepuh-sepuh urang tos nganturkeun kumaha urang babaktina paengkeun. Teu aya deui dua amalan anu mana ketika urang sepuh urang tos nganturkeun boh si bapakna boh si ibuna nyaeta as-shadaqah wa du'a. Sedekah niatan sedekah pikeun nyodakohan indung urang. Niatan sedekah pikeun nyodakohan bapak urang. Contoh, urang teh bade infak teu anu alita mah. Bade 100 dasa kumaah iman niatan rek nyodakohan si bapak. Iman niatan rek nyodakohan si. Dugi eta teh amal ibu. Deui teu percatan mah sok we. Bade kubus dipaeun mah kitu. Ngan eta teh dugi. Tos nas dina Al-Qur'an, tos nas dina keterangan hadis Rasulna dugi ketika urang nyodakohan anu tos nganturkeun ka alam dunya. Nu kadua ngadoakeun. Osok dinanya lamun heugna malam Jumaah, pamacakeun Yasin, pamacakeun Waqiah, pamacakeun sabeulpeuna. Eta dugi. Da teu aya deui atuh amalan atanapi Islam hadiah anu berharga pikeun naon jalmi-jalmi tos nganturkeun iwalti doa dibere imah sabara sagede kumaha ge dibere harta sabara kumaha ge da moal ditampa atuh da moal aya nu narima tapi jalma anu tos nganturkeun mah iwalti doa jeung sedekah tah kitu doa teh habis cida ieu Al-Fatihah we sabalikan eta teh leuwih gede tibatan saat alam dunya jeung saisina kerja minungan tos nganturkeun isi gitu orang tos dikantun ke bapak orang tos dikantun ke ibu orang itu kacida agungna kacida berharga nak ke aranjeunna mah eta sedekah sareng doa anu ngajadikeun birrul walidain nu katilu nyata silaturahmi pikeun nentremkeun hate. Osok tara silaturahmi ibu. Osok tara. Atanapi lamun panosan unggul. Silaturahmi, ali silaturahmi naon sebabna silaturahmi? Manjangkeun tali hubungan, tali persaudaraan anu megatkeun ka urang. Dan unamina orang sareng papadaan tos alakur mahnya eta teh silaturahmina biasa gitu. Tapi misalkeun punten mabilih namina sami ceedoh sareng CM pabaheud-baheud aya di dieu ceedoh punten we nya pabaheud-baheud ceedoh sareng CM da CM niatan bade silaturahmi gitu bade silaturahmi naon saha pabaheud-baheud peda eta ceedoh meuli kulkas biasa ai batur anu meulina ai maneh nu panasna gitu nya
batur militer mosna mainan panasna gitu beda gitu antara beda pas sigeg tah CM ada sada hayang silaturahmi teh ya gitu nya so cedo damang cedo kumaha keluargi damang tah kitu silaturahmi teh naon sababna ladang silaturahmi mah hiji bisa nembrakeun rezeki ladang silaturahmi nu kadua bisa manjangkeun yuswa sok gerak urang contoh silaturahmi kasih ibu ieu mangga cenah leuwih heula bari cai heula katana pisok mangga saya aya we gitu nya bari teu nyuguhan aya gitu tapi ku silaturahmi we ibu eta teh bari silaturahmina dihaja atau kita dihaja eta teh alhamdulillah gitu nya boh rezeki anu tak terduga sareng tak tersangka sok aya we gitu ku ladang silaturahmi malahan mah aya hiji jalmi tema tiap dinten teh satos beres aktivitas naon sok we silaturahmi nganjang gitu. Di luar we sok masih kena yang gitu nganjang ka bumi tiap di tenaina bumi ieu teh di tenaina bumi ieu. Malahan mah ketika aya non riungan kieu teh eta teh ditangkas gitu nya ditanggung balar. Insyaallah lah cara konsumsina ku si bapa anu dinten ayeuna dinten ayeuna. Tah kitu meh manjangkeun nuduluran manjangkeun silaturahmi nu kadua manjangkeun umur bari manjangkeun umur lagi aya dina kataatan ku silaturahmi mah sok tapi silaturahmina ulah ngawangko ngobrolkeun batur teu puguh ieu mah aya ngawangko aya ngobrol jeung nu sanes ngomong ngagibah ka gorengan batur ulah kitu mah awon nya ngalikeun ka kitu eta silaturahmi masuk ta silaturahmi gua sok ya, mudah-mudahan lah da silaturahmi teh eta kahiji manjangkeun umur nu kadua nembrakeun rezeki malahan mah bisa nolak bala ku ladang silaturahmi nolak bala teh nolak cocobi gitu bisa eta ku ladang silaturahmi tak anu sok silaturahmi sok nganjang gitu nya anu sok manjangkeun duluran alhamdulillah gitu nya yuswana teh sok parang anjang nya atuh da kantenan kacida gitu anu sok silaturahmi mah enten teu aya kasusah teu aya kabingung sigana teh gitu lamun aya kasusahna ge sok curhatkeun gitu tanapi lamun aya masalah teh sok curhatkeun baliikeun ka digenggam ku nyaira gitu boh silaturahmi kawargi-wargi atau napi kata tangan hati teh mantap pinter mantap tunjur silaturahmi si itu baeud ka urang silaturahmian si itu ngewa ka urang silaturahmian ulah nepikeun ka si itu baeud ka urang ngilu baeud si itu ngewa ka urang ngilu ngewa lamun bahasa di itu mah naon cenah gemblung galendo apa gemblung galendo ibu burung sareng dialog baeud ka urang dibaeudan di ku urang batur nanya teu nanya ka urang tara ditanya di ku urang anu kitu burung galendo tah ulah dikeun ka kitu urang mah burung galendo jadi mulai ti detik ayeuna mah mulai ti menit ayeuna mulai ti hari ayeuna mah sok panjangkeun duluran panjangkeun silaturahmi Tuhan nepikeun ka baeud ka urang baeud ka batur baeud ka urang dibaeudan di urang batur jamadun ka urang di jamadun di urang ulah dikeun ka kitu da sagala mage leuwih mulya anu nyapa ti payun daripada urang kudu ngabaeudan gitu contoh misalkeun si ibu anu ngabaeudan ka urang ku si ibu ieu mah batur baeud ge lamun ngalangkung punten lamun misalkan papenang salam sapa gitu. Pak eta teh leuwih mulia ibu. Tibatan urang ngabaeudan deui gitu. Cenah manehna ge baeud ka urang baeudan deui ku urang ulah kitu. Saminan dumlung galendo. Mau itu kaki. Teras anu kaopatna anu matak menteremkeun kana hate teh Allah yadhi Allah yadhu umrohu fil maksiat
teu neudeun atanapi teu nibakeun umur urang pikeun maksiat. Jadi hirup di alam dunia teh teu sia-sia ibu. Hirup di alam dunia teh teu dipake sagalupik aktivitas teh pikeun maksiat. Nu kumaha maksiat teh nyaeta urang ngalanggar atanapi ngalakonan perkara-perkara anu dicegah ku Allah. Seueur maksiat teh mah kitu. Contoh lamun urang tos rumah tanggi sok naon namina teh kacaroge awan akhlak, kacaroge awan basa, kacaroge awan laku-laku. Manawi angkat ka Masjid Al Jannah izin heula teh kacaroge. Izin aya nu teu izin aya. Da caroge urang mah. Rek inget ka mana lagi bieu. Nah, saya nama izin heula ibu. Tong boroning bade angkat ngaos, tong boroning bade kumaha, urang bade sedekah eta teh. Saya nama izin heula kata eta kacaroge teh kitu. Bukan bikin kata izin. Eta adab akhlak seorang istri atanapi adab akhlak seorang dina rumah tangga. Izin heula. Bising teh. Urang Anas angkat kapangaosan, Anas urang angkat tolabul ilmi ka majelis taklim, eta teh caroge teh milarian urang. Dengan aya ku ngaji-ngajina can masak. Aya nu kitu aya. Aya ku ngaji-ngajina can nyamu. Aya nu kitu aya. Kualikeun ka kitu. Urang teh angkat ka pangaosan teh. Misalkan lamun manggil sok ayah itu. Tapi manggil sok bapak. Ibu bade angkat ka pangaosan ka majelis taklim Al Jannah. Pilih bade tuan, pilih bade nanti sarapan matos bisa dia. Ulah nepi ka urang ini teu kapangaosan ari sapi teu ngebul. Ari deungeuna aweuh gitu. Allah dikeun ka kitu. Awon eta teh. Ngomong balik nanti pangaosan urang di seselah nu caroge. Alhamdulillah kitu. Dan namina rumah tangga mah kedah aya naon? Wa asyiru bil ma'ruf, saling pengertian. Seseueurna meskipun abi tacan laki rabi gitu ya, tacan rumah tangga, tapi aya dina keteranganna gitu. Seseueurna anu papirak atanapi anu entosan dina rumah tangga eta teh teu aya pengertian. Teu aya pengertian, teu terang mana hak, mana kewajiban sebagai caroge atanapi sebagai istri. Komo carogena cemburuan mah gitu ya. Urang indit ka hareup ge, geus di mana? Tos di mana? Tah komo nu kitu. Silih ngajagi gitu, silih teu aya pengertian. Ketika aya pengertian insyaallah rumah tangga nu namina sakinah mawadah warahmah. Aya nu namina sakinah teh na hartosan teh tentrem, jongjon, tenang gitu. Ngalaksanakeun rumah tangga teh. Anu namina mawadah eta mah ladang tina sakinah, ladang tina katentreman, timbul kecintaan gitu. Ketika aya timbul rasa kacinta, boh papada istri, boh papada carogena, eta timbul warahmah rasa kasih sayang. Eta. Tak ketika aya sakinah mawadah warahmah, insyaallah keluarga teh bahagia. Sami urang ge kacaroge kedah aya ngalaksanakeun hak jeung kewajiban urang. Hak istri kumaha, kewajiban istri kumaha. Ulah duikeun ka terang. Ieu mah kacaroge teh ngado nampakna we hungkul. Bapak poe ayeuna, bapak poe anu kana nampak hungkul. Ari kewajiban urang kacaroge teh dilaksanakeun awon. Tak contoh alitna dina hirup rumah tangga mah teu dipake kamaksiatan, laku lampah ucap urang teh dijaga gitu. Goh kacaroge, goh kata tangga. Contoh kata tangga, lamun misalkeun meser tarasi ka warung. Misalkeun punten ada naon sih? Ada meser tarasi. Tos meser tarasi teh naon?
Kurang bikin kamanjang nih mah. Ibu, hari itu si ibu anu geus balik gimana ya? Mun di barang bawa teh lingkiran. Aya anu gitu aya teh. Loba. Kalau bikin kamanjang gitu, secukupna we. Kalau meser terasi itu, saya meser terasi, oleh pertarasannya, soal pertarasan. Gimana bikin kak? Wah, dikotek tak gitunya. Segala ditanyakan si ibu anu, si ibu iya, si ibu itu, gitu awan gitu. Contoh alitna dina kahirupan sehari-hari, lamun urang tengah jaga perkara-perkara nugi eta teh terjerumus dina maksiat. Ari maksiat seueur dipurup-purupina. Boh maksiat af'al, boh maksiat aqwal, atanapi boh maksiat nonte jinan hate. Contoh maksiat jinan, urang ketika urang calik atanapi linggih di mana wae, hate urang teu aya nyantel ka Allah. Jadi lamun ku Allah teu diisian hate urang ku eling ka Allah, teh maksiat ibu. Saterusna poho we goflah ka Allah. Dan namina hate manan hiji. Ketika hate urang diisian ku Sang Khaliq, insyaallah perkara-perkara sanes semua kabur gitu. Contohna setan moal bikin ka narasuk, setan moal bikin ka ngagoda gitu kana hate urang. Nu kadua maksiat aqwal, ucapan, gitu. Ucapan teu dijadi ka mana we erocosna teh nya. Lamun cek bahasa ayeuna barudak ayeuna bangkaina mah ngabacot cenah ibu. Ngabacot teh ka mana? Barangkali ayeuna mah anu katilu af'al pagawean. Contoh af'al pagawean urang mah. Misalkeun urang teh katatan ka urang, awan akhlak, kacaroge urang. Nya ngalaksanakeun pagawean anu dilarang. Cara ge urang hoyongna kitu pamasakeun anu bu, tak urang teu ditubu eta teh maksiat af'al gitu kan. Maksiat pagawean anu ana da hakna cara ge nyaeta sagarupi naon anu teh perkara anu diperintahkeun ku cara ge digugu ku nu jadi istri. Ilah lah kajaba perkara-perkara anu dilarang ku Allah. Di mangko cara ge teh tah naon? Tah nyana barang batu. Ulah eta ulah dilarang ibu. Ku cara ge teh anu tah ulah ulah. Tapi ku cara ge teh naon? Teh ninjau karenten nyiar ulah eta. Da karenten buku riba. Jeung artosna gitu. Kita lintah darat. Di dieu seueur keneh seueur. Mulai ibu. Lamun diri itu mah sebatna teh Bang Emok ibu teh. Sami di dieu Bang Emok. Dari itu mah Bang Emok gitu teh. Biasa. Bang misalilah nya ibu teh. Ada gua dia, ada gua di pertama. Kayaknya ibu gitu teh. Masih pilih seueur keneh di dieu. Nu kahijina ngarugikeun sok cobi. Urang nambut 100.000 kudu dibayar 200.000. Ketika dina muamalah kitu, ketika dina nambut pertambutan kitu salah sawiasna teu ridho we, tos kasebutkeun haram, tos kasebutkeun riba. Kitu. Lawan bade nambut artos mah kawargi we, kata tah nya tara dipasihan, tara dibere anu kitu teh. Nya atuh sing aya kasayan heula urangna sarta acana. Sing aya naon? Sing aya pagawean HD gitu. Lamun urang butuh, si itu butuh tulungan, urangnya lamun butuh mah hese gitu. Kadang kawis. Ima ari butuh ka batur minang, ari batur butuh ka urang. Hese eta gitu. Terus gitu. Ulamina riba mah ibu teh. Nya sos gitu nambut 100.000, ari malikeun dibayar 200.000. Eta riba. Soalnya nanti aya antarodin taya silih ridhoan. Meskipun dina ridho lagi teu meunang. Gitu. Eta kumaha cenah lamun artos kata tani. Ai masihkeuna mah tah kieu solusina caranya satina. Namun artos kata tani 100.000. Muhkeuna mah 100.000 eta tetep. An ieu mah tambah teuing gitu nya. Naon?
masihan hadiah kana kasayanana besok aya di Lampingan 20 eta mah teu anu ulah teh sampai aya kitu aya akad atau napi aya perjanjian nanggung 100.000 urang malikeunna 200 anu dibate orang we hangge kahirupan urang teu diangge dina pemaksiatan tapi kahirupan urang sagala rupina aya dina kaibadahan teh peribadahan sareng aya dina ka emutan ka Allah teu dimomorekeun waktu teh gitu waktosna ibadah waktosna ngaulaan caroge atuh lamun misalkan aya nu dambel nya dambel sakersana aya anu icalan sakersana dina muamalah ge ulah duikeun ka diangge maksiat contoh anu sagala aktivitasna janten ibadah urang non teh buka sok tabu sabaraha ibu sok buka tamun dia subuh tabu 3 tabu 4 tabu 5 tabu 5 mah siang ini mereka iya matahari pas dia buka tabu 3 bisa teh kajaman tah dina kajaman ge dina ngalengka kajaman teh niat tah bade abdas bade nantepan subuh ataupun bade tahajud heula tah niat pas kajamana ngangge atanapi ngalakukeun pasunatan Rasul. Contoh bari kajamana lebat kajaman ngangge sampean naon Ibu? Nah, sanai sampean kiri. Lebat kajamana bismillah heula, aos doana. Lebat kajaman. Kelas abdas, rese abdas, keluar ti jamana ngangge sampean kanan. Angke doana gitu. Teu apal cukup ku bismillah cukup ku alhamdulillah tenan nah teras se tahajud tapi lamun misalkan terus adan teras tepat sunat subuhna teras salat subuhna wiridan sakersana nah terus kitu meureun caroge hoyong pamasakeun anu pamasakeun naon rencana gitu sampuna pamasakeun ulah caroge hoyong sarapan ulah caroge contoh itu anu dambel anu icalan tak ketika sagarupi aktivitas kurang aya dina kasayan atanapi aya dina nanti rentetan kalingkup ku ngadoa heula insyaallah malahan mah Ibu sagarupi aktivitas lamun urang teu terang doana cekape ku bismillah bade masak sok bismillah bade icalan sok bismillah bade naon we sok bismillah eta teh fadilahna Ibu ageun ka cida sabab hadis Nabi yang naskeun kullu amrin ribalin la yubtada'u bihi bi bismillah wa huwa aqta awil ajdam ay qalilul barakah naon we perkara hade perkara alus mungguh syara ketika teu dibimitian ku angsan bismillahirrahmanirrahim eta teh siga naon siga jalmi nu teu aya mastakaan siga jelma nu teu aya huluan siga sato nu teu aya buntutan tegas sama kurang barokah ai barokah teh naon ziyadatul khair kurang-kurang tambih kasayang tah ketika urang bade calik di dia di majelis taklim bismillahirrahmanirrahim bade angkat ka mana bae bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim malahan mah Ibu sapalih ulama seueur nu ngadawakeun lafaz bismillahirrahmanirrahim hoyong naon teh hoyong anu eta teh sok ngaoskeun teh 100 barengan 100 balikan dina sadinten teh ku bismillah tapi nah cenah urang mah cenah bismillah osok sholawat osok tapi cenah hayang-hayang teh teu kacumponan wae lain bismillah nu awon lain sholawat nu awon tapi hate urang teu aya dina kayakinan sing yakin we bahwa anu nasihan masalah Allah anu nyabut di masalah teh Allah da nyareat na masalah mah hiji kuladang syariat kadua kuladang doa contoh murang kali teu damang atanapi urang teu damang tetep aya nyareat angkat ka dokter mah kedah atanapi nu teh meser obat mah kedah tapi rojong dorong ku angsan doa ulah teu doa
da anu masihan panyawat nyebut panyawat mah Allah. Imah kadang kawis anu nanti anu diunggulkeun atanapi diyakinkeun teh obat. Tak ade namun dina katauhidanna bisa disebut sirikna sirik asghar. Jadi urang teh ngayakinkeun anu nyageurkeun teh obat, ngayakinkeun anu mere cager teh obat. Obat mah ngan sakadar wasilah, ngan sakadar cukang atanapi pelantaran. Da hirup di alam dunia mah kudu make syariat sagala. Tetep anu ngagaduhan tapak ngayakin anu teh nyageurkeun anu ngagaduhan tapak nyihatkeun teh saha Allah Subhanahu wa taala. Nah kitu. Ulah awon kayakinan. Ain mah teu sakedik nya punten-punten ya. Dadangan jurus ka ieu. Ieu cenah pake batu alieu mawakna jang kana dagang. Ieu pake cenah ieu nanti kalung ieu mawakna jang kana kabeungaran eta. Ade kudu jauhan ieu. Eta mah tos sirik nate sirik asna teh akbar. Terus ageun ngayakinkeun batu ali eta teh pikeun kana mawak atanapi mawak kana dagang paing kana kabeungaran. Tapi lamun misalkeun oh ieu mah cenah doa anu atanapi barang anu mah sok kana mawak anu urang teu diyakinkeun kitu nya hate teu ditekadkeun masa garupi anu gaduh tapak dabal ku abdi Allah. La ilaha illallah. Teu aya deui ngagaduhan tapak damel ku abdi Allah. Ulah ngayakinkeun barang anu ngagaduhan tapak damel atanapi perkara anu ngagaduhan tapak damel. Ade tak seueur kitu nya anu nya masihan-masihan atanapi anu ngalaksanakeun siga sesuatu kitu. Eta kudu kedah dijagi gitu ya. Dijagi. Lajeng dinu kalimana cenah ibu perkara anu matak nentremkeun nyukseskeun antara pinyaangan kana hate teh aya jetahida fi taat. Aya jetahida fi taat. Nu namina nya atanapi sungguh-sungguh dina ngalaksanakeun taat. Contoh urang bade angkat ka majelis taklim, sok sing kieu, sok sing saged kitu nya. Persiapkeun buh badan urang, buh hate urang, pikiran urang persiapkeun bahwa dinten Sabtu tabuh sanu bade angkat pangaosan. Ulah mencela-mencela ieu. Abong mereka pengajian teu suci acan. Abong mereka pengajian teu nyiap-nyiapkeun acan. Ari bade kaundangan moni eta teh baju ge nya. Ini bapak-bapak ieu tos saya tacan gantos deui. Ieu sabaraha el dicobaan heula eta teh bade angkat kaundangan kawan. Tapi kan kitu. Dina taat mah kudu sungguh-sungguh ibu. Carana sungguh-sungguh kumaha? Sagarupi ibadahna ngangge ilmu. Dalamun urang ibadah dengan ilmu marudatun natuk baru moal ditampi capek gawe teu kapake. Contoh urang dina salat teu apal parukunan salat. Dina zakat teu apal hukum zakat. Dina puasa teu apal mana rukun puasa, mana wajib puasa. Dina haji sagarupina teu terang. Ieu manfaatna tolabul ilmi teh. Janteuna apal rukun salat teh sanu, wajib salat teh sanu, pangbatang salat teh sanu. Niatna kieu, babacana kieu. Ajenang abi mah can tiasa ulah putus asa ibu. Sampai belajar gitu. Dan namina ketika orang ibadah teu acan tiasa tanapi urang na bodoh keneh keuna naon masih kena aya dina pauduran gitu. Masih kena aya dina pauduran. Oh ieu teh ngalaksanakeun ibadah ieu teh urang teh teu acan apal ilmuna tapi urang teh daek nanaros tataros itu non teh tolabul ilmina gitu eta anu luar biasa. Ieu mah keur mah bodoh teu apal naon embung angkat ka pangaosan alim angkat ka majelis taklim aja eta anu dipindah power teh. Dan namina ibadah mah kudu sareng ilmuna. Ketika teu sareng ilmuna ditolak itu ibadah dengan api. Jadi nuka sabaraha teh
nu kalima nantinya nu kalima nama eta nya antara disungguh-sungguh dina sagalupi ka taatan. Contoh urang bade sedekah ataupun infak sagalupina apa ilmuna saena mah cenah nanti panangan kanan masihkeun panangan kiri teh ulah nukeun katerangin maksana ketika orang infak sedekah sagalupina teh sing aya dina kaikhlasan ulah nepikeun ka imah dibeja-beja gitu. Kantos imah aya hiji kasus ibu abi teh nyarangan pangasa akang bade khutbah di bawah batu dongkap teh rada siangan gitu ya rada siangan teh karena 30 menit pada mulai. Nah, ada satu acara kan di masjid-masjid anu jami maksudnya sok aya pengumuman gitu ya. Sok aya pengumuman saldo masjid saanu pengeluaran saanu gitu ya. Atur nuhun anu parantos ngedakokeun ngikutkeun hartana sagalupina. Tah disebatan gitu nya Pak Haji anu saanu Pak Haji ieu sakieu teh ai manehna mah ka PDKM teh tong disebatkeun nya namina tah kitu saur teh PDKM teh ajina ka PDKM teh teh harewos pasti umumkeun harewos ka abdi jangan kita anu 100 juta teh bapak eta aya anu kitu eta kasusna di masyarakat tah eta teh saking eta teh seolah-olah panangan kiri mah yang dibeja-beja hayang apaleun gitu tah eta aya nu kitu kasus gitu ya mun cara antos lamun misalkan bade disebatkeun nami ya sebatkeun nami lawan moal gitu ya mah aya nu kitu aduh saya gitu teh kitu lamun misalkan ketika orang infak sedekah aya dina kaikhlasan mah insyaallah ulah nepikeun ka nya tadi urang amal tos bro-broan bebeakan tapi amal teh teu kapake ditolak eta da teu apal ilmu teh gitu teu apal ilmu teh nu kalimat eta nya ataupun sungguh-sungguh dina Tuhan nu kagenep ibu nyaeta tenuturkeun kana hawa nafsu layat sebau hawahu tenuturkeun kana hawa nafsu layat sebau hawahu da sok raosna wayah kieu ibu naon ibu raosna wayah kieu naon bobolehan teras ngawangkong teras botramnya ataupun naon ngarujak ngarumpi ngomongkeun batur silih siaran, silih pencetan, raosna yakin, raosna yakin. Nah, raosna yakin. Tapi urang mah sing bisa naon, ulah nepikeun ka hate urang, raga urang katawan ku nafsu. Tapi urang sing bisa nawan kana nafsu. Nafsu anu di nanti aya dina diri manusia eta sae da non fitrahna gitu. Tapi ketika nafsu urang nawan ka diri urang pasti bakal kawal. Tapi ketika orang nafsu orang ditawan ku urang insyaallah urang tiasa ngontrolna tiasa mendisiplinna kana eta nafsu. Contoh nu pieuna beda hate ieu mah leres hate jujur mah gitu raosna mah ngarumpi ngarujak botram tara gogoleran nonton TV da terang aya teh di Masjid Al Jannah teh aya pangaosan tabu sakieu angkat teh eta anu bisa merangan kana hawa nafsu anu bisa non nawan kana hawa nafsu ulah duikeun ka katawan ulah duikeun ka kawan nafsu da mulyana jalmi mah eta mulyana jalmi benten jeung malaikat ataupun sareng iblis namun dipasihan nafsu hungkul malaikat namun dina teh dipasihan akal hungkul teu dipasihan nafsu tapi manusia mah dipasihan hawa nafsu sareng akal nah itu dipergunakan dua-duana gitu manusia. Oh iya mah awan ya ketika dilaksanakan akal main saena urang angkat teh ka pangaosan tabu 10 ka masjid ka Majelis Taklim Al Jannah eta urang tiasa teh nawan kana hawa nafsu. Teras anu katujuh ibu ayak siro zikrullah ngalobakeun
dikir eling ka Allah. Nu namina dikir ibu eling seueur kacida. Boh dikrul jinan, dikrul arkan, sareng dikrul lisan. Hiji dikrul lisan atos pada uding lah ketika rek sesolat sok wiridan teh. Urang rek sesolat sok wiridan latar ibu. Sok iya nanti gajung-gajung wae gitu terus sholat teh aya gitu. Yang saya sholat sok wiridan heula tanya hotel tilu balenan gitu. Istighfar 3 kali, ya subhanallah, alhamdulillah, nya tasbih gitu nya 33 kali. Ulah nepikeun ka henteu. Naon sababna sarupa ulama mantar kawirdan pawakirun sing sajal mah anu teu daek wiridan eta siga monyet. Monyet gitu. Kalau ada yang wiridan. Lang cara teh ibu kacidageun da manfaatna ibu wiridan teh. Istighfaran minimal lamun hayang jongjong tentrem hate mah dawamkeun la ilaha illallah 100 kali, istighfar 100 kali, ulah kedap dina sadinten teh gitu. Insyaallah juga. Naon bisa garupi, naon teh permasalahan kehidupan insyaallah aya solusina. Da anu namina masalah teh bisa terselesaikan hiji ku dzikir, kadua ku ladang kataatan jeung katakwaan urang, nu katilu ladang urang eta sedekah. Sok aya we manfaat sareng non permasalahan pemecahan solusi masalah. Ladang dzikir malahan mah itu di pasantren sok ngadawamkeun gitu nya. Sapoe sawangi sadi teh sawangi sareng sabila teh tara kenal di dzikir gitu kan tiap pada netepan teh dzikir wae wiridan wae teh nyaho alhamdulillah tilu balenan subhanallah Allahu akbar tilu balenan la ilaha illallah dan kanggo eta nentremkeun hate kanggo nentremkeun jiwa buat pikeun ka urang henteu eling pisan kadzab anu tos diciptakeun gimana lambe nate lain baseuh ku ladang dzikir tapi lambe teh baseuh ngomongkeun batur. Nah eta ulah dikaki kamay urang. Sing nepikeun ka dzikir teh diresap. Eta dikrul lisan. Nu kadua dikrulna dikrul arkan. Eling dikrul arkan. Kumaha cenah? Contona dikrul arkan mah seuseun kieu. Kondisi naon bae, situasi di mana bae urang tetap ngalaksanakeun bahwa amaliyah teh badan urang teh soca dipake dina pamarnahanana, panangan diangke teh dipake dina saperluna, sampean diangge dina teh pamarnahanana. Ta eta ketika urang tos bisa dzikir arkan, dzikir anggota badan, insyaallah tos kalebetkeun jalmi-jalmi syukur. Dan namanya syukur mah sorobul abdi ala jami'i ma an'amallahu bi. Nah sorobkeun hamba kada sagarupi jiwa ragana pikeun naon ngalaksanakeun parentah-parentah anu diparentahkeun ku anu tos masihan eta badan. Contoh urang gaduh soca osok diangge maca Quran osok tara. Masya alhamdulillah. Gaduh panangan osok diangge sedekah tara. Osok punya muat atau nabi gaduh sampean osok dilengkahkan karena tempat nu saya osok tara osok alhamdulillah tak kita kitu namina syukur mah namina syukur nempatkeun sagarupi anu teh jiwa raga urang diangge kangge ibadah ka Allah da sorupkeun dirina kangge ka Allah eta ulah nepikeun ka da syukur nu teh ditambihan nikmat hoyong tapi syukur henteu. Dan nas Quran mah tos ngajamin ngapasti ketika orang syukur pasti tambahan nikmat, ketika orang syukur pasti adab anu teh ditampi syukur. Contoh orang gaduh soca di pasian soca kanggo ninggal teu dipake satinggal-tingalieun gitu tapi diangge maca Quran eta namina syukur. Gaduh sampean teu diangge salengkah-lengkaheun gitu, tapi dilengkahkeun ka tempat pangaosan, dilengkahkeun ka tempat anu sae.
gaduh lambai teu diangge ya kanu hal-hal anu teu manfaat. Gaduh lambai teu diangge dikir diangge nyaroskeun perkara ilmu, diangge naros-naroskeun perkara anu urang can apal tapi ora jadi ilmu pikeun urang. Eta namina syukur. Nah sorobkeun sagarupina ketika orang biasa nasorobkeun insyaallah kita kalbetin jalan syukur. Eta dikirna naon dikir araka. Nu katilu dikir jinan. Dikir jinan mah leuwih levelna teh leuwih tinggi eta napi leuwih atas tibatan dikir lisan dikir araka. Eta mah sagarupi keur naon bae ketika urang di mana bae hate teu galider ku perkara sanes eling we ka Allah. Anu teh nanaon ibu sok sanaos di jamban tapi di tempat mana bae dikir mah ulah kenal kitu lah lepas. Eta anu pikeun ka urang teu eling ka Allah anu nyiptakeun urang, teu eling ka Allah anu tos masihan mangrebu-rebu nikmat. Nah, itu ibu. Ketika diangge syukur, ketika diangge zikir eling ka Allah, insyaallah hati orang aya dina katentreman, hati orang aya dina kebahagiaan. Jangan bade naros sata acana angkat ka bumi calik di dieu. Dikir heula teh ka Allah, niatan itikaf teu. Tiasa niat itikaf teu. Nah, sok urang sasana. Abdi sakali bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu an a'takifa di hadal masjidi lillahi ta'ala. Dina manah niat ke sejak abdi itikaf di masjid lillah karena Allah Ta'ala, meh naon meh dobel ibu pahalana. Pahala tholabul ilmi dapat, pahala itikaf di masjid dapat. Lebar gitu, mempang-mempeng da sok ayeuna anu namina ibadah anu namina ibadah berjamaah mah raoseun ibu. Sok ibu enjing we dongkap ka dieu tabu 10 wantun teu. Da moal wantun atuh. Sok ngahajakeun bade kamar bade ka Masjid Al Jannah pada itikaf di masjid mawantun atuh tapi ibadah sakantenan dimasakan tenan pangaosan sakantenan urang teh no majelis taklim niatan itikaf pahala itikaf dapat pahala natawulina dapat 15+ ulah nepikeun ka mubazirkeun dina waktu da sagelupina oge nu namina aktivitas urang mah lamun diniatan sae nya sae, diniatan awan nya awan. Malahan mah anu langkung hebat mah sagarupina diangge, sagarupina dipake dina nanti ibadah ka Allah. Tah kitu ibu. Nyaurkeun mah painten teh ngamimitian ieu paintennya. Ngamimitian ieu saja basa Kang teh cenah badalan we cenah mah dari sejak ngamimitian salat teh. Painten pamasan aya asana mah ditenaon kami ngamitan baik. Alhamdulillah nya soal teh rek saya rehab teh nya. Atos ka dieu teh lamun eta ka kopedi ka handap kitu nya. Nya piwarang sami piwarang abadawan mun saakang di kalimat acan kantos itu. Kadang kawis di itu ditonggo kami soalnya imah ya lamun budak-budak akan terbiasa suping di badalan abdi. Malah mah nyawan rojong pidoana ibu di pasantren teh seueur program-program kanggo kamasyarakatan mah bade contoh alitna hoyong ngagerakeun santri kanggo pemberdayaan masyarakat atanapi itu istilah nama ngiring ngisi pangaosan, ngiring khotibah, ngiring imaman sapalihna program di pasantren teh di Mekarjati ini mah di Pondok Pesantren Sirojul. Jadi nu nya suaskeun abdi nya tos bade rekse gitu satacan mulang ka bumi teh tanah pirangkan ka lembur masing-masing teh kitu heula. Bisa mangabdi heula ka masyarakat bade
nya imaman atau nabi bade ngaulang pangaosana gitu ngakhotibah ayo gitu nya daerah-daerah teruskeun di dieu kan seueur anu nya daerah-daerah tonggo gitu nya anu caket gunung man layang Cikoneng ka teruskeun anu sanes deui gitu sapali program teh malahan mah program oge jadi hoyong kan sejuta aya sasaran teh kieu cenah kakang di pusat gitu aduh murang kali anu murang kali teh tos teu sakola cerita hoyong ke ijazah aya gitu contoh alifna kieu murang kali teh teu sakola tapi di teh cekap ngaos gitu ngiring ngaos ai perjalanan umum apa sih aya gitu nya dina samingon teh gitu kan alhamdulillah keng ijazah eta jadi seueur lah program-program itu mah boh dina pangaosana boh dina pendidikana aya gitu malahan mah santri-santri mah umum gitu aya nu sakola SD aya nu SMP aya SMA aya bahkan ya sus abi gitu kuliah tapi kenging ijazah teh ijazah muadalah pesantren gitu biasa majeng ka kuliah teh di ayeuna mah kan kapungkurna pemerintah teh modelnya santri-santri seueur anu putus sakola tapi nya hayang tambal teh gitu nya hayang lanjut pendidikan teh ayeuna difasilitasi gitu ku pemerintah teh gitu malahan mah tiasa anu teh legalitas hukumna tiasa diangge daftar ka pendidikan sanesna jenjang saluhurna gitu biasa diangge dambal biasa diangge nanaon gitu terus kan abi itu kan daftar kuliah teh ngeut teh pake muadalahna gitu seueur program-program pesantren malahan anu program-program ngaosna sami gitu ketika dimulai enjing-enjing anu sakola ya sakola gitu anu henteu nyata mah aya khusus ngaosna gitu eta nah ayeuna sanes sasaha itu di pasaran santri mungku akan juara ngabadalan memang badalan akan menuju aya wegelan terus sareng pangaosan rutinan ngasasihan dan biasa alasan sami uminya sebagai teh buaan gitu ka kemenang segala ini badalan gitu biasa nah kitu ibu painten da dipanjang lebar ge painten sanes ieu kirang upami teh kumaha mun sok imada sanes ahlina gitu tadi ge sanes bade sejam patahan kamari tapi orang-orang ngobrol we perkara ilmu mudah-mudahan alit agungna kacandak manfaatna ka urang bade naros nabi curhat urang siksa we ayah ibu kami anu kedamang istilah abdi teh nah abdi teh ngan obat teh damang alhamdulillah itu kumaha obat ieu gitu da resah teh naon anu ulah teh ibu ngayakinkeun bahwa remasio teh atanapi bordek teh nyagerkeun ka urang eta diyakinkeun aya kitu mah sae alhamdulillah wasilahna obat ieu alhamdulillah abdi tiasa damang eta sae komo urang pilih ngayekeun obat ketang itu eta mah teh jantan kawanan sae anu teh kayak teh diyakinkeun gitu tapi ketika alhamdulillah wasilahna ngetak dina bahasa oge nya ibu kate gitu ya imah tuh ku obat anu cenah obat anu cager cenah obat ieu panyaut ieu cager teh lamun imah kirang sae lah jelasin teh anu sae mah alhamdulillah sangat geuning ka Allah gitu alhamdulillah wasilahna eta panyaut ieu teh sadama eta dan pikeun diyakinkeun bahwa obat eta teh ngagaduhan tapak gitu anu ulah teh eta ngagaduhan tapak yakeun madaha nuang atana pikeun obat ieu cenah bener obat ieu mah manjur cenah obat ieu mah abdi damang gitu tapi teu aya dina hate atanapi teu aya dina kayakinan nu ngadamangkeun teh anu teh nu ngadamangkeun teh Allah eta ku teu aya kayakinanna gitu
anu kirang saya teh tanapi anu awon teh. Tapi lamun aya keyakinan tetap yakin dan anu ngadamangkeun mah Allah mung sakadar obat imah wasilah pelantara unggul nyari atuh kul damang eta mah teu naon. Karena pikeun ka diyakinkeun wah ieu mah cenah tong boroning obat ibu doa we doa teh. Oh cenah doa ti Pak Ustad anu mah cenah manjur. Doa ti Pak Ustad anu mah cenah abi cenah gaduh penyawat asa damang ketika diyakinkeun eta obat kana musrik. Tapi lamun ngan sakadar yakin teh kayakinan teh wasilah perantara dan nu ngadamangkeun mah yakin Allah nu nyandak penyawat mah Allah tapi ngan sakadar cai doa eta janten wasilah janten landong ataupun perantara karena teu anu teu teh diyakinkeun teu aya dina manahna teu aya dina hatena bahwa yakin anu ngadamangkeun teh Allah eta teu aya eta lamun aya mah insyaallah tentak sok sataca alhamdulillah nya kulantaran ataupun syariat taubat ieu abi teh sadana bari yakinkeun alhamdulillah ya Allah da Gusti anu nyandak panyawat Gusti anu masihkan panyawat eta ulah lepas cenah tak nya hate mah itu sentral pisan gitu baik kan. Tapi mah hasil di Tigon Lewah itu caket Mako Mahmud lah untuk terang ai lebetna kabupaten nabi ge sami ieu kabupaten lebetna tapi orang kabupaten lebetna kabupaten Bandung Jakarta Cigon Lewah pengkutnya nu aya bade seueur cawanan bupati eta kabupaten nami asli abi mah Sihabudin Ari Yusuf mah tacat sepuh-sepuh teh gitu meskipun aya jangot di dieu naon aya jangot ngamalkeun sunat Nabi gitu tak aya sok nyaresepe gitu nah kelahiran tahun 98 gitu nah tapi rada bongsor gitu rada bongsor dan sok aktif gitu boh di FKDT teh forum madrasah diniyah di pondok pesantren tapi nya di forum dakwah gitu sok ngiringan we gitu biasa dicacana ku pamasakan ku Ustaz Kiki gitu nya sok ngabadalan teh sok abi gitu ayeuna pinten nuju ngenyam aya kuliah mah di UIN nyadak jurusan manajemen pendidikan gitu. Nah, ayo pesantren mau di Serojul Huda di Pemasakan pesantren di Pemasakan di pesantren Serojul Huda. Seur itu ge buat anu sakolana gitu nya. Anu sakola mah sok di Asawiyah eta di payeuneunna anu ngaosna nyambre di pondok gitu. Tapi anu mahasiswa ge seur di ditu. Buah anu Tigarukna Sukabumi, Cianjur, Banten gitu. Alhamdulillah gitu. Alhamdulillah nuju pengembangan teh eta gitu. Hoyong lamun di kuliah mah aya KKN tadi pas teh sejul lagi hoyong aya gitu. Jadi santri teh ketika ka lemburna masing-masing teh siap guna gitu. Bung imamana, mahotibana, musik panaosana. Teu ayatnya aya tapakna gitu. Eta. Ya doana disadayana bitnya mudah-mudahan langkung manjang. Eta mah sok ti apa gitu di pausan apeh sok ngisi teh ini ya mun apa gitu. Nah, eta penten seueur abi ngambil hikmah hati apa gitu. Yang gitu Ibu asli mah di Cigon Lewah. Yuswa beren 22 tahun. Yuswa mah ya cenah hanya sok anu nyebutkeun teh kami teh bapak di mana ya ieu lah boros boros
terus mah acan sampai 22 tahun semester akhir mana teh usul skripsi kan mangga itu bade apa sarjana aman nih? nya aman. Sehari dia meter asli orang dia sadaya nanya. Orang Jawa, orang Sunda. Alhamdulillah. Singkungah ibu ketika ngaos teh, ulah nepikeun ka imah ngaos teh ngemutan hutan masalah. Cenah ieu can kabeuli ieu, can beli anu ulangnya gitu. Sapalina ciri jalmi anu munafik ketika calik dina kasayang eta teh ngeluh gitu segala masalah. Mau bari nepak tarang sapalina jalmi munafik. Tapi jalmi anu solihin anu takwa ketika orang dina kasayang teh bunga amarwata suka. Nah gitu. Bunga ku silaturahmina, senang ku ririungana. Kata Nabi bahagia gembira ku tiasa calik sarana gitu. Nya da ibu enak nah ninggal ku situasi ayeuna gitu. Minta Nabi ge jalmi-jalmi kafir, jalmi-jalmi Yahudi henteu sieun ku agrengna masjid, teu sieun ku jelegna masjid di mana-mana agungna tapi nu ngisiana eueuh. Calencang ya eta. Teu sieun kudu kitu mah. Tapi sieun teh ku Yahudi bangsa kafirin mah eta sok sanajan masjid alit, sok sanajan masjidna ala kadar, tapi nu ngaramikeunna nu takmirna seueur. Wah diangge panaosana, diangge marhabana, diangge ngaosna. Tak eta. Nya ada. Nya ninggal gitu. Tanapi lamun kumaha ngobrol sareng sanesuk gitu. Ayeuna tanapi nu berjamaahna gitu. Entah lamun gawe caroge teh abringkeun cenah berjamaah netepan di masjid. Ulah ieu mah gaduh caroge teh salat di imah we ulah gitu. Bicara teh lamun di imah we pasihan mau kena. Dia yang bapak itu alim berjamaah di masjid acan. Pasihan mau kena teh. Nya ada keur caroge mah berjamaah nanti sunat muakkad di masjid mah beten sareng istri. Hari istri mah abdol keneh di bumi netepan mah gitu. Soalnya lamun netepan sunat sanes gitu. Kata ge ketika orang bae netepan di masjid, saena kedah hudihlah ke caroge itu istri mah. Dari caroge mah kata Nabi pamarga laki-laki itu abdol karena sunat muakkad teh berjamaah. Eta. Tak lamun misalkan nanti caroge urang loba masalah, abdi itu cenah ka masjid, cenah berjamaah. Ya di masjid mana ibu, mari puasanya tentram gitu nyarineh gitu. Senang. Dan bikin kegaduh caroge tadi imah we gitu. Ramekeun gitu masjid, ramekeun nya berjamaahna gitu nya puasana. Eta anu nya orang-orang kaum kafirin nu di pikarepan di pikasian ku para Yahudi misalnya. Majelis salim rame di mana-mana. Gitu ibu. Sekelas, nanti sekelas pandang kalau sana gitu. Justru anak kene, gitu. Video anak ada ai karena rumah tangga maju kene ibu masih kene seueur cita-cita nu tacan tergapai gitu. Ya, saya kenal. Mereka masa tadi kita tacan saya gitu, yang kuliah kantenan tacan saya. Ngan ayeuna mah na pendidikan sagarupina gitu. Ulah hariwang sote. Anu kan seueur nu putus sakola gara-gara naon gitu. Tah, anu pemerintah teh nyayogikeun sanes pada iklan kumaha nya ieu mah. Kan ngawartosan we pemerintah ngayogikeun kemudahan gitu. Sagarupina gitu. Kemudahan. Kita manten ibu. Itu. Cekap. Masjid Jami nama di sanes tami. Kalau sanes itu Tokopedia Masjid Jami nama.
mantap nitip gitu pengawasan mah boleh bikin kabubar sebelum corona gitu. Corona tidak, abi mas nya diri pribadi abi gitu cancaya gitu corona teh. Di pesantren lah biasa, oke gitu, kurang gitu. Anu orang mana nanti taat ke pemerintah, nah eta we gitu. Lamun misalkan, nya lamun aya pemerintah atau aparat sipil yang orang jaga-jaga gitu. Malah mah kamari ge bade ngayakeun acara ageung teh ada teu wantun istilah mah sanes sieun tapi kumaha gitu. Ngajaga ketertiban terus urang ngahormatkeun hukum pemerintah janten gitu. Bade tadi akbar gitu gitu. Nyaku aparat pemerintah, aparat setempat tekengeng cenah kieu situasi kene masih kieu. Harina rame teh nya di TV teh nya seueur kumaha. Urang mah gitu tetep ka pemerintah yang perlu taat gitu nya urang anu ulah teh tadi teh ibu ngayakinkeun corona anu urang teh nuikeun ka parno dingannya gara-gara corona parno teu anu teu gitu tadi yakinkeun eta anu teu kenging teh corona cenah lamun kenging corona teh nya penyawatan tapi langsung fokus kumaha gitu nepikeun ka nanti si badan teh nepikeun ka teu biasa naon gitu diyakinkeun bahwa maut urang teh gara-gara corona anu namina ajal mah eta mah la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun anu namina ajal mah teu tiasa digancang-gancang teu tiasa diundur-undur yang meureun urang ayeuna waktosna nganturkeun tah can waktosna nganturkeun nya ieu gitu henteu eta entah sing bebekalan teh ayeuna gitu ibu sing bebekalan teh ayeuna teh da anu namina contoh lah ieu urang mudik misalkan aya di dia orang Jakarta tapi orang Jawa mudik ka Jakarta mudik ka Jawa lamun bebekalan tenang teu bebekalan teh artos bebekalan tuangeun yang meureun yang sepuhna gitu yang mitoha atau yang mertua gitu nya pasti keuneun bekal bebekalan tenang gitu tah pupus ge nganturkeun ge moal ge sami kitu ibu. Urang sieun maot teh urangna can bebekalan. Lamun geus bebekalan mah gitu. Eta kieu. Wa teh mudah-mudahan kuriung ngumpul majelis salim ieu teh jadikeun bekal gitu. Sok engke misalkeun urang teh keur di perjalanan di jembatan Shirathul Mustaqim. Kapukul teh. Urang teh biasa ibu eta teh rencang urang nyapaatan ka urang. Contoh, waktu satriung mungkulung jeung jalmi-jalmi nu soleh, jalmi-jalmi nu solehah di pangaosan biasa nganyapatan eta teh. Ibu ditanya ke bisi abi lamun misalkan teh keur pake padang mahsyar, keur abi hese nanti ngaliwat jembatan Shirathul Mustaqim, sapali keterangan Bu jembatan Shirathul Mustaqim teh dina kitab Daqaiqul Ahbar eta teh rambut sahlai dibagi 7 ya. Kumaha ngalewatna tali di urangnya lamun tambang itu nya 17an di mah rambut urang salai dibagi 7 siga pedang tajamna siga duri cucukna eta sieun tapi urang ulah putus asa ulah nepikeun ka sieun kudu kituna tapi urang masuk persiapkeun bakal amal di ayeuna saperkeun kieu teh kangge bakal amal gitu kapangosan supaya ibadah urang sing husu au ilmuan gitu ibadah teh ibu teh kalau abi nuju pake bu pangjahitkeun abdi pang teh oh itu jenis ibu itu anu kantos pangaosan di aljana canak abi tah eta biasa ibunya patang tapi urangna gitu siap teh disapaatan gitu lamun urang teu siap mah nya moal tah kitu teh teh rerencangan tanapi warga teh wargi-wargi urang saudara-saudara urang tetangga urang biasa teh nyapaatan ka urang ketika seueur ngumpulung dina kahagean ai seueur ngumpulung dina ngagosip ngagibah ngomongkeun batur eta mah moal lain nyapatan ngadolkeun ente janten doraka eta ieu kitu ibu jadi teu apa biasa mah sok ditabuh 10 geus tah 12 intinya langsung ngabadung kuping mintanya pangnya ya gitu ya cekap lah di sini mana itu
nitip ikhlaskeun amal sing hade ka tetangga sing hade komo ka orang tua nu katiuna ulah nuturkeun hawa nafsu teras ulah nepikeun ka hate urang raga urang ditawan ku nafsu ieu tuluh ieu waktosna ngaos angkat teh maksakeun ka eta ben tana urang sareng hewan dan tana urang sareng satwa teh eta urang dituluh ieu teh tapi emang teh ngaosan di aljannah teh sabuluh tenan maksakeun terus urang sing naon teh seueur keur dikir ka Allah ayana naon bu ku dikir aya pangabutuh hajat sok dikir komo dibarengan sama sholawat nyaros kieu teh nya tos alaman gitu ku abdi gitu sok nyakeun sholawat jeung dikir ngaoskeun Al-Qur'an eta hayang budak soleh simpan budak soleh nanti simpan murang kalina di tempat nu soleh urang nanti sepuhna sok dorong doa dikir ngaoskeun nanti sholawat ngaoskeun Al-Qur'an atau napi urang hayang hajat anu hayang kabutuhanmu sok seueurkeun dikir seueurkeun sholawat kumaha nu agung nama eta ku sholawat ku sholawat istighfar sholawat dikir amun bade la ilaha illallah gitu serius istighfar naon keur ngabakar hate urang keur ngabakar jiwa urang atarapi ngabersihan dina kokotor dosa atarapi dikir keur naon keur ngisian hate urang ku sholawat naon diseungitan di papaesan contoh istighfar sareng sholawat teh dua doa anu tara dibaca jeung moal dibaca ku setan jeung moal dibaca ku iblis lawan iblis istighfar mah karobat atuh kami asup surga nah gitu istighfar teh nama istighfar na bade astagfirullahaladzim li wal walidayya wa li ashabil huquqi wal jibati alayya mangga astagfirullahaladzim alladzi la ilaha illa wal hayyul qayyum wa atubu ilaih atau dicekap astagfirullahaladzim cekap mangga ohara kacida manfaatna agung kacida istighfar dikir la ilaha illallah qancina surga miftahul jannah la ilaha illallah jadinya tetapi sholawat lamun sholawat mah ibaratna lamun dina suratna perangkokna nah gitu perangkokna jadi aya nanti aya tingcatkeun atanapi aya nyampaikeun contoh nanti alina kieu urang ngadoa teu make sholawat langsung we gitu yang dina mawon teh sanes awal tapi sok rada hese gitu teh ka ijabah tapi lamun make perangko make sholawat insyaallah gitu ku sholawat naon gitu tak ngadoa sabda acana nanti awalan heula ku sholawat akhirna ku sholawat nambah naon wae temang rupi-rupi sholawat biasa gitu di awas ulah teu ngangge sholawat da emang sholawat mah perangko lama jadi itu sok yang ngadawangkeun sholawat naon we gitu sholawat sifat sholawat naria sholawat munfarijah sholawat mah rupi-rupi sholawat bahan mah ku Allahumma sholli ala Muhammad oge jantan gitu jantan non kita namanya itu sholawat Jibril kata Nabi sholawat sajaratul nuqud aya nu ngadawangkeun dikeun kasih sadinten teh 1000 maoskeun sholawat nya gitu sholawat sajaratul nuqud teh tangkal duit tangkalnya pohon uang eta Allahumma sholli ala Muhammad gitu malahan mah lamun hayang hajat cenah sok nya hayang hajat teh kabutuhna naon gitu sok dawamkeun sholawat eta ngadawamkeun sholawat begitu ibu dipanjang lebar mah nah 12 sudah pesan we pilih bade anu kacang masak kacang saya di atas cekap we alhamdulillah di kawit acara bikin ke akhir berjalan aya dina ridho sareng inayahna Allah mudah-mudahan ibu sing diistiqomahkeun dina pangaosan ieu sing duikeun katiasa nyandak urang ilmu sakedikna ageuna amalkeun ku urang buah ilmu jang diri pribadina buah ilmu jang musamisna nitip sing alapur buah dina rumah tanggi buah dina nanti tatanggi sareng sagala ketika hate urang
saya ka nu sanes pasti urang bakal disayangi ku sanes. Ulah nepikeun ka awan sangki, awan laku lampah, awan cariosa ulah nepikeun ka. Mudah-mudahan Masjid Al-Jannah langkung barokah, langkung tambih-tambih kasayan, langkung makmur, ku dimakmurkeun ku urang. Da usaha deui lamun teu dimakmurkeun ku urang. Biheung anu ke lamun batur madongkap ka dieu, biheung anu ti mana ti dongkap ka dieu, tapi urang asli orang di antara pribumi orang di lamun teu dimakmurkeun ku urang mah usaha. Mudah-mudahan ngaos nu ieu lamun mah ngaos nu terakhir urang teh sing jadikeun bekal ka dunya sareng akhiratna. Mudah-mudahan ngaos nu ieu ngaos anu sempurna, ngaos anu paripurna sing ditampi ku Allah Subhanahu wa taala. Aya dina kaikhlasan sareng karidhoan. Sarta acan ditutup di urang sami-sami ngadoa. Mudah-mudahan aya dina kalancaran. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Allahumma sholli ala habibina wa syafi'ina wa sayyidina Muhammad wa sallim wa barik ala sahabati Rasulillah ajmain amin ya Allah ya rabbal alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa li azimi sultanik. Allahumma sholli sholatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhalu bil uqad wa tanfariju bil qurab wa tuqta bil hawaij wa tunalu bi rawaib wa sul khawatim wa tasfal ghamam wajhil karim wa ala alihi wa sahbihi bi kulli hati wa nafasin baladil kulli ma'billah. Allahumma inna nas'aluka salamatan fi dinina wa afiyatan fi jasadina wa ziyadatan fi ilmina wa barakatan fi rizqina wa taubatan qabla mautina. Allahumma hawwin 'alaina fi sakarati mautina wa najata minan nari wal afra'i wal hisab. Allahumma ja'alna min ahli al-Qur'an wa ahli al-khair wa la taj'alna wa iyyahum min ahli as-su'i wal ghair innaka 'ala kulli syai'in qadir. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana zalamna wa anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara wa li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi washabihi wasallam. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ala hadiniyah wa likulli niyatin shalihah nas'aluka al-ijabah al-fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Hapunten kasuhun jadi sarecaresan anu teu merenah kana manah anu nepikeun ka awan didamukna yakin mularasna lengkap di Allah sareng ti agami anu awana lengkap ti alfaan sareng kalpatan abdi. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.